Ampun si Saria ieu nenden pacul di mana wae yang manggihan di Juru tah. Untung teu leungit. Wah, apa tuh dabing reureuh heula meureun poho teu bawa. Pagawean geus sanggeus pagawean mah. Lain eta pacul teh kitu-kitu gaya hargaan enak mah. Wah, ini kanu gocap-gocap mah meureun. Ayeuna ku zaman ayeuna namanya. Man ayeuna mah sing hati-hati ah. Nah, kunaon kitu, Pak? Urang ge isuk-isuk bieu teh kabejaan tah si Sarmat belah kidul. Kalengitan si eta ge kalengitan arit. Allah. Pak, mangga Pak. Lama jadi curiga kasih eta tah kasih goyo tah. Digoyo laki tuh, Pak. Pak, ical barang teh Pak. Fitnah, Pak, eta teh bisi fitnah ulah kitu, udon eta teh. Ada orang mah yakin lah dah si eta tok enak teu digawe. Kebona geus digadekeun ka batur. Sapopoe kitu sok. Da arti mana mun teu nyokotan barang batur? Apaan Bapak teh kan pernah ningali kieu nah kieu. Ya heueuh pan mah syariatna saria si eta teu digawe enak rek dahar ti mana. Pernah nyokotan nu kitu ti batur. Ah, teu kurang masuk udon sama Bapak goreng hate sama laki itu. Nya astagfirullahaladzim. Nah, urang jadi goreng kira baturnya. Atuh da eta mah eueuh faktana eueuh buktina mah. Lah, ampura Gusti, mudah-mudahan teu kadengenya. Aduh, ampun dah. Ampura ya urang geus apanya fitnah teh lebih kejam dari pembunuhan. Aduh, urang geus nuduh dikasih pagoy. Ampura lah namanya. Ampura tepungan lah. Ampuranya. Pak, bagian ya Pak. Iya.